Ti karaos para mitra, tos bagian ka 18 deui we dongeng ka ti dresa karangan buat tatang teh nya. Aduh. Bakat ku betah urang hirup di dunya para mitra. Mugi-mugi ka betah urang sareng rido Allah. Amin ya robbal alamin. Mangga para mitra nyangakeun dongengna mugi-mugi mitra aya dina kawilujengan. Dongeng kangge hiburan we para mitra sadaya kitu nya. Hiburan dongeng ieu mah anu barisakan tenan cenah. Nyarengan mitra nuju damel gitu. Mangga atuh para wargi. Dongeng judulna nyaeta Katidresa Karangan Uwa Tatang teh nincak bagian ka 18. Ari eta cenah nu disebut cenah kembang kadu naon cenah Mang Jaya? Olohok kembang kadu teh. Padahal mah nya olohok mah dari sebenarnya. Kitu we sebenarnya olohok kolot urang baheula nyebutkeun. Kembang kadu teh olohok berdak cenah kitu. Aduh, eta mah kolot-kolot urang teh baheula para mitra sepuh urang baheula. Nu parantos mere tanda anu memang diteruskeun ku nyaeta turunanna urang Sunda. Mugi-mugi urang Sunda sing janten jalmi anu cager, bager, bener tur pinter. Mangga para mitra dongeng urang teraskeun judulna nyaeta Katidresa Karangan Uwa Tatang dina bagian ka-18. Wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Katidresa. Ieu dongeng karangan Bapa Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-18. Para mitra kaum dangu, nya Andi teang kana kitu nama keur wigena bener-bener miharep ka Eus Hartini. Sanajan ti Bandung ka Cijengkol kasebut sakitu jauhna oge, ari boga panyileukan hate mah meuli dijieun jalan kacai. Teh sirikna unggal minggu datang, duka kumaha keur Eus Hartini ku ayeuna jadi sarua katarik ati ka Bandang Asmara ku wigena. Satadina mah keukeuh sieun ngarasa dosa dumeh candi beresan ku Cep Amin. Tapi ku ayeuna geus mere jawaban ka wigena yen manehna narima kana harepan wigena. Nya aya implik-implik na kudu rido boga anak sampeuran. Sedeng wigena ku perkara ngurus budak hiji bae mah sanajan kasebut anak sampeuran, teu ngarasa beurat atawa ngarasa bingung. Malah asih rek diaku anak kandung sabab budak sakitu apetna. Dina nyebut papah teu nilam-nilam taksiran asa nya wigena teh bapana. Ongkohan asih can apaleun pisan kana rupa nu jadi bapa kukutna. Bapa kandungna. Abong kena aya basa takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar. Papasten Gusti Yang Widi Allah Subhanahu wa taala nu maha kawasa tur maha wenang akhirna cunuk kana waktu datang kana mangsa nitis wanci nu mustari nintak mangsa nu sampurna nyeng Hartini kajodokeun ka wigena hiji jajaka pedaran ti Bandung sabada manehna rapa menta rapa teh para mitra menta diserahkeun janten ngajukeun ka pengadilan kumargi ti istri teh henteu dibiayaan ku salakina kitu mangga teras kitu. Pisukaneun calon panganten lalaki rek datang di bumi pawarga loba semah babakuna kula warga tinu deukeutna tinu jauhna. Pada datang riung mungpulung anu barang gawe di dapur menipak pikpak pagelak-gelak. Kitu dinu masangkeun papayon di beuruan heurin usikeun pahibut. Tayalian bade nikahkeun Eus Hartini ka Cep Wigena. Isukna nincak poe Minggu kira-kira pukul 10. Barudak awewe lalaki ting beretak bari galecok nyebutkeun panganten lalaki geus datang. Panitia siap-siap rek narima rombongan. Ti calon panganten lalaki barang ditingali ku salah saurang pamili ti Ibu Rati. Nyawe calon panganten lalaki geus datang. Harita di jalan aya sababaraha kendaraan anu jajab Cep Wigena. Di antarana beus hiji mobil kol opat jeung sedan hiji nu ditumpakan ku Cep Wigena sareng Ibu Ramana. Ngong panitia cumarita dina mikrofon. Punten ka bapa-bapa hansip. Supados tiasa ngatur marurang kali, supados ulah ngaganggu kana kalancaran para tamu. Sumangga ka para tamu, teras majeng, mangga ibu-ibu bapa-bapa lalingi di tempat nu parantos disayagikeun. Ceuk panitia ngahaturkeun linggih ka para tatamu ti calon panganten lalaki. Nu sakitu ngeungkeuh, ngeungkeuhna bari naranggung, narangeuy cacana sanangung, narangeuy cacanakan sing sarwa model.
Atuh puguh we masyarakat di eta tempat nu naringalikeun pada olohok mata simeuteun. Ningali babawaan sakitu pohara lobana, jol ieu pada nyebutkeun euy sartini bagja gede darajat. Meunangkeun jalma nu beunghar sedang munggaran kawin kacep amin, teu kitu-kitu teuing. Nu ngajajapkeun ukur dua koal kurang leuwih 30 urang sedang ayeuna kawin kacep mawigena. Make aya ka 80 urangna nu mawa tanggeuyan aya kana 40 tanggeuyanana. Sanggeus sakumaha lila sabada dilangsungkeun acara serah terima teras nincak acara akad nikah. Sabab batugas ka UAGES nyampak, rengse akad nikah terus sembah sungkem samalah make jeung disawer sagala. Kawas munggaran kawin sabab pamenta ti ibuna cep wigena. Nyedak kabeurangnakeun geus mimiti parat uleman, daratang di papag ku sora gamelan degung. Peutingna disambung ku pangaosan atuh puguh we masyarakat di eta tempat eukeur mah. Sabagian loba ahli kana agama, teu matak aneh lamun ngagimbung téma menit teu sirikna pajajel. Ongkohan mubalegna cacan canak ti pihak panganten lalaki ti Bandung. Alhamdulillah pernikahan euy Sartini jeung Cep Wigena geus lekasan kalawan pada-pada aya dina kasalamet. Kurang leuwih meunang 10 poe euy Sartini dibawa pindah ka Bandung, kitu deui Asih dibawa samalah jeung biijahna. Sabab Cep Wigena ti samemeh kawin geus boga imah sorangan di wewengkon jalan wastu kancana. Nyati harita euy Sartini terus rumah tangga jeung Cep Wigena. Dina kaayaan matak sugemanaker ongko Cep Wigena geus boga gawe di bagian pertanian kalawas geus nyanang gelar insinyur pertanian. Atuh dina kanyaahna Cep Wigena ka Asih alah batan ti ka anak sorangan. Teu nilam-nilam anak sampeuran samalah ku ayeuna Asih geus disakolakeun sakola dasar kelas 1. Sabab umurna geus nincak 7 tahun jalan. Satiap poe Minggu Asih dibawa ulin ka tempat pamanangan samodel ka daerah Lembang, ka Ciater, jeung ka Nusejena samalah ka kebon binatang meni geus bosen. Ongkohan ti imah ka kebon binatang teu sabaraha jauh, ari katamah-tamah Cep Wigena ngabogaan mobil pribadi. Jadi rek kamana-kamana ge teu susah teuing. Beuki heubeul ka ayan euy Sartini asa beuki tegep. Awak montok jeung bersih da puguh kasartaan ku sagala rupa jeung teu kurang. Samalah biijah ge lanjangna ku ayeuna kabawakeun senang awakna beuki montok. Atuh euy Sartini dina ngabulaan kanu jadi salaki bener-bener ngestukeun pisan. Unggal poe setiap Asih sakola isuk-isuk sok dijajapkeun heula ku Cep Wigena kana mobil. Dina balikna sok dipapagkeun ku biijah. Ngan kitu jeung kitu dina kaayaan rumah tanggana euy Sartini. Beuki lila asa beuki harmonis alah batanu munggaran boga salaki. Jelasna keur euy Sartini ngarasa hirup senangah-nangah ni. Teu kurang itu ieu ceuk paribasana pake karirap. Dahar kariam, harita teh bari tara pipilueun kana barang gawe. Sabab ngabogaan lanyang nu satia tayalian biinya. Nu ulun kumawula geus ampir 8 taun. Tapi akhirna mah lap euy Sartini poho kacep amin. Nu nepi kawira kiwari geus ampir 8 taun. Eueuh beja-bejana acan. Duka kumaha nasibna, duka di mana ayana? Duka aya keneh di kieuna atawa geus eueuh. Sanajan dina ayana keneh ge kasebut panjang umur bari diparengkeun euy Sartini bisa tepung deui jeung Cep Amin. Moal bisa ku kumaha paling-paling ukur bisa silih temongkeun kasedih. Sabab euy Sartini geus boga disalaki, nu bela jeung nyaah kanu jadi anak diwubuh geus pada-pada satia. Memang teu karasa nyerelekna waktu ti poe. Ka minggu, ti minggu, ka bulan, ti bulan, ka taun kitu deui para mitra. Asa cikeneh naker majarkeun awahing ku betah hirup di alam dunya. Nu kacaturkeun euy Sartini ngumara di Bandung rumah tangga jeung Cep Wigena. Sajabat ti beunang senang teh diwubuh geus aya kana welasna taun. Samalah Asih ku ayeuna geus sakola di SMA kelas 1. Bari dina pangartina cukup kalawan jadi bentang pelajar. Sajabat ti kitu di antara babaturan kasebut awewe lintang ti manehna kasebut pang tegebetna. Awakna jangkung sampulu rubuukna meni gomplok jeung panjang. Dititah diponokeun ku Euy Sartini teu daekeun majarkeun teh lebar. Dina tingkah lakuna teu angku. Henteu reueus dumeh boga kolot kasebut jelma nu cukup ku dunya barana. Malah keur Asih beuki dewasa beuki loba tulungna. Boh ka babaturan sakola boh ka nu sejen. Sajabat ti kitu boga sifat karunyaan atuh kana ibadahna leket naker. Da eta para mitra hade atikan ti Cep Wigena bapa sampeuranana. Di mana balik sakola, di mana teuing sok daek ulin kawas batur estu ngotok ngobodi imah. Rajeun lalajo film ka bioskop kudu jeung kolot bae tara daek indit sora. Dina hiji poe Asih balik sakola tumpak angkutan kota jeung babaturanana tiluan. Sabab Cep Wigena mineng kaluar kota.
eta gecep wigena keur teu init-initan ka luar kota sok disampeur. Bari sakalian balik ti kantor. Waktu eis keur leumpang jeung baturna tiluan di setengah jalan, deket pasar Kemang ningali jalma nu ngagimbung di sisi jalan beulah ti kulon. Disangka ku Asih mah aya nu katabrak. Tin, aya naonnya jelma meuni ngagimbung kitunya? Moal nu tabrakan mah nya? Cing buru-buru tin urang tempo heula sakedeung. Cek Asih bari ngenyang leungeun baturna nu saurang katelah tin. Lah tong nyampurkeun atuh Asih. Tini mah lamun ningali nu katabrak teh sok paur jeung tara tega we ningalina oge. Tini mugen sabab manehna tara luas nempo nu cilaka. Katabrak teh nu hartina sok leumpeuh yuni. Komo ari ningali getih sok ngadak-ngadak lieur nu disebut Teluh Braja teh. Kumaha atuh Sri mah rek nempo heula nya tinya bisi tini teu luas mah tong ngadeukeutan nya. Tema Sri Asih ngalesotkeun leungeun baturna. Terus ngaleos rek nempo ka nu keur ngagimbung. Sedeng tini jeung baturna nu saurang di katelah mari nungguan deukeut tukang tambal ban. Sanggeut Sri Asih deukeut jalma-jalma nu ngagimbung tadi teh tinggal leos eueuh saurang-urang acan. Ngan harita saurang lalaki keur diuk bari sungar sengir. Kalawan nyekelan suku si horeng saurang lalaki nu kacuga ku beling meni gudawang getihna terus-terusan kaluar. Kunaon, Mang? Sri Asih nanya bari ngadeukeutan. Pok eta lalaki nu ditanya tenemalan sora ngageter bari sungar sengir. Aduh. Iye neng kacuga ku beling Mang Dewang Sul ngadamel kacuga ku beling tos dilandongan kunaon Mang menawi teu acan dilandongan neng nah tu Mang teh meni teu ngangge senal kuping ngadamel teh kana naon Mang Sri Asih talete bangun karunyang sabab eta lalaki kaayaanana meni rudi naker pakaian karucel jaba geus sararoe pada melan Mang sadi dinten mah jadi tukang angkutan sampah we neng. Itu roda sampah oge palih wetan caket tukang Kemang. Temang eta lalaki ngakukeun jadi tukang angkutan sampah kalawan nudukeun rodana. Sri Asih kapapanjangan beuki talete make nanyakeun boga kula warga sagala ka tukang runta. Gagaduh manawi tos pipiraka neng Mang mah ayeuna teh nyalira. Temang eta lalaki tukang runtah nyarita teu tatag. Kantos sakedapnya Mang nya. Mari Sri Asih nyalukan babaturanana bari ngagupayan salenteng mari nyampeurkeun sartananya. Aya naon Sri? Cing wayana pangmeulikeun obat merah jeung perbananya. Tu di kios tukang rokok sugan aya bari sakalian pangmeulikeun cai asa kerang. Campuran ku cai atah ka tukang cikopinya. Sri Asih ngasongkeun duit 1000 perak kalawan mari. Teu hararese gancang indit meuli obat merah jeung perban. Nu teu sakumaha lila mari geus datang mawa cai haneut kana gelas. Cobi Mang kumaha lah raheutna ku cai haneut. Ketos dikubah lajeng lanongannya ku ya obat merah. Teras bengket ku perban supados ulah kakotorannya. Sri Asih ngasongkeun cai haneut jeung obat merah. Kalawan tukang runtah ngumah raheutna tepi ka bersih. Geus kitu curulung obat merah dikucurkeun kanu raheutna kalawan dibungkus ku perban. Hatur nuhun neneng. Ditampi ka saya neneng kumang mugi-mugi sakolana sing aya dina kamajengan. Dupi bumi teh di mana, Neneng? Tukang runtah nganuhunkeun kalayan nanyakeun imah Nasri. Eta Mang rorompok mah paling kaler caket perapatan nomor 7B. Pami Mang tos damang kalayan tos ngadamel deui puntennya. Runtah nu di abdi panganyanakeun unggal enjingnya. Bias unggal enjingnya ku abdi dipasihan kanggo ngagaleuh sasepeut. Insya Allah, Neneng, manawi Mang teu kateterasan. Tema tukang runtah. Geus kitu mah Sri Asih terus balik deui jeung baturna sedang tukang runtah ngagerendeng jeroin dadana. Aya ku kayung-yun budak teh geus tutulung make daek Mang meulikeun ubara sagala ka aing. Nyaan lucu budak teh keur magelis kata mah geus daek ngajalankeun amal. Heueuh anak aing lamun aya mah kawasna geus sarupa sarua kawas budak nu bieu. Bua anak aing mah geus boga salaki ngan hanyakal aing can pernah tepung pisan gara-gara ti akina. Diri aing meni geus teu meunang ampun ditunung kalawan aing keukeuh kudu nyerahkeun anakna. Heueuh pamajikan aing. Nah, asa kabina-bina teuing meni eubeuh tini mangan pisan kawas lain jelema ngarti we kana bab agama. Tapi keun iraha-iraha di mana aing aya keneh umur bari geus boga milih krek ditepungan deui piraku ayeuna mah nu jadi mitoha teu lilir pipikiranana. Sabab batin aing teh manteng mika inget kanu jadi anak jeung ka pamajikan. Nah, tu nasib tebet kieu-kieu teuing. Nah, dosa saha nu tumiba ka diri aing. Sakitu welas taun tepi ka ayeuna aing teu waleh dirungrung ku kabingung.
dikukuntit ku rasa prihatin. Duh Gusti, angin Gusti sim abdi nedah pitulung, angin ka Gusti disim abdi nedah rahmat sareng barokah. Kamari ieu aing lah-lahan nepungan deui nu jadi inung bapana, tapi hanyaka inung aing nepi ka henteuna geus ninggalkeun alam dunya. Bari jeung teu kungsi tepung pisan nu jadi bapa geus bodai pamajikan. Maluruh nu jadi paman ti inung weleh teu manghir aratan pisan. Lamun ceuk nyaho mah padumukan nu jadi paman, meureun ku aing teh lah diteangan aing moal kieu-kieu teuing ka talangsara ngalaman jadi runtah tukang runtah. Asa piraku nu jadi paman ti inung tegaeun onaman mah teu ngarawatan diri aing sabab paman landas adi nu jadi inung sakandung. Ceuk gerentes hate eta labuh lalaki tukang runtah bari cimatana nyalangkrung kagagas ku budak awewe nu nulungan mangmeulikeun obat merah jeung perban. Tapi karas inget ka anak jeung pamajikan nu geus sakitu welasna taun teu tepung, si horeng si mana horeng eta lalaki tukang runtah teh cep amin salakina euy sarta. Para mitra kaum dang, kuniang harita para mitra amin, takara bisa nangtung tuluy init maksakeun maneh narik roda runtah. Bari suku sabeulah ingkluk-ingklukan urut kacuga ku beling. Para wargi sadaya, eta mah nyaan matak pikawatireun pisan ku pernasiban amin. Nu tadi-tadi urut jelema senang turbo gagawe teh ku ayeuna mah kuat ngalaman jadi tukang runtah. Samalah kungsi ngalaman jadi tukang mulungan kuntung jeung kertas urut. Sedang padumukan amin aina can kajelaskeun di mana nu kiwari matuhna. Harita amin terus kebat init bari ngagugusu roda runtah kakalerkeun. Awak asa beuki orot, buuk gondrong kumis jeung janggot rabo. Sirah teh geus bororoah ngurus diri bisa mangidahar unggal poe ge untung tina ladang digawe jadi tukang runtah. Nu masih keneh kasebut pagawe harian. Ngan aya leuheungna sok aya nu mere duit antara 100 perak atawa 50 perak ti jalma nu dipangnyokotkeun runtahna. Tapi teu kitu kabeh sok rajeun aya nu koret. Tara mere rokok sabatang-batang acan. Tapi keur cep amin teu ngarasa arawa subaha. Lantaran geus ngingetkeun kana nasib dirina, padahal budak awewe nu mangmeulikeun obat merah jeung perban teh anak kandungna ti Euy Sartini. Ngan weleh teu apal kana rupa nu jadi anak nu katelah Sri Asih. Kitu deui keur Sri Asih teu apal kana rupa nu jadi bapa kandung. Da puguh cep amin ngejatna ti saraka nu jadi pamajikan aya kana welasna taun tina alatan ditunung ku nu jadi mitoha. Samalah waktu nepungan balik ti hukuman teu kungsi tepung jeung Sri Asih anakna. Harita cep amin terus kebat kakalerkeun rek balik ka panganyerkanana bari narik roda sampah. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, kurang malikan ka Sri Asih anu kakara tepi ka imahna. Cengkana bel nu naplok dina tembokan tuluy dipencet, teu sakumaha lila kletrek kadenge sora nu ngalaan konci panto ti jero. Bareng berai panto dibuka, Sri Asih ngagebah ka saurang awewe tengah tuwuh tajalian ti lanjangna nu katelah biijah. Heh, ada gajah. Pokna atuh puguh we keur biijah jelema gegeran digebah teh para mitra. Teu matak aneh lamun reuwaseun. Eh, si gebel, alah gebel, si gajah depak, gebel, aduh, dungkul, alah gebel, gebel, ih. Cek biijah ka Sri Asih siri meni asa suka. Nanaonana lima ijah make aya si gewel gajah depa, gajah dengkul sagala gewel gewil. Aya-aya wae nya. Sri Asih ngaheuheuy bari ngarangkul kana awak biijah. Ya Allah Gusti, nu maha agungna ari neneng sok ngareureuwas wae nya. Tong kitu neneng, ah, kumaha minuju aya tamu isin temenan atuh. Marah nih ye. Sri Asih anggur ngaheureuyan di ka jero. Cepret panto dikoncikeun deui ku Biijah. Geus Sri Asih diuk dina kursi jok tuluy ngalaan sapatu. Mangjari mama ka mana? Pokna di bari nuna sapatu gigireun bupe. Nuju ka Pasar Baru, saurna teh bade ngagaleuh lawon hordeng. Ari papa can balik di kantorna. Hari itu neneng kapan papa nuju ka Bogor? Eh, nyanya rarasaan teh teu ka Bogor. Lupe nih ye. Biijah males ngabanyolan. Iya deh lah ada gajah. Bade tuang ayeuna neneng. Angkewe lah mah bade kacai heula bisi kaburua akhir lohor. Tema Sri Asih terus ngoloyong kacai. Ari Biijah harita terus ngepel di patengahan meni harirang. Geus puguh bangsa alat-alat rumah tangga meni laleucir da puguh dibersihan unggal poe. Kitu deui kaca ngagenclang penek namah nepi ka pika betaheun. Eukeur mah imah gedong diwuwuh raresi. Sabudeurna pakarangan pinuh ku rupa-rupa kekembangan. Atu gigireun gedong tangkal buah nu keur meujeunna meuhpeuy.
Tekungsi setengah jam sabada Sri Asih salat lohor, rek dahar di kamar makan, dek dahar di kamar makan, meningali med bangun anu ponyo, katamah-tamah dahar jeung angin hasim pangarsep. Sayur asem dan angin hasim. Angin hasim mah para wargi sadaya. Angin nu kamari nu hasim. Sayur asem. Mama Ijah, kah pikir saya naon neneng? Ma Ijah norojo ka kamar makan. Meni asa nikmat dahar jeung aya sayur asem teh, menang Ma Ijah nya. Sayur asem teh. Mungun kaing emak dupi kitu. Tema Bi Ijah bari neuteup di lalawang. Paingan meni edun ari menang Ma Ijah mah nya. Mungun we atuh neneng nuhun ka anggoman neneng, na atuh meni parantos deui tuangna. Suareg mah Ma Ijah. Puguh tadi mah saab dibalik ti sakola Ma Ijah di Palebah Pasar Kembang. Sisi jalan puintas kidul aya tukang tambal ban. Manggihan saurang lalaki meni matak pikawatireun teh. Pakaian ruwak rawek, buuk gondrong, panjana abdi mah katabrak ari teh kacuga ku beling. Sampeanana kacuga ku teh neneng. Lain sukuna tapi bujurna mah nya aya kacuga suku ari kacuga sukuna di mana ge nyamareuna. Anu kacuga mah sukuna. Mun di masa goma teh kacuga ku naon neneng? Cenah mah ku beling meni gudawang teh geutihna loba pisan kaluarna. Ku abdi pangmeulikeun obat merah jeung perban. Harita kene kumanehna di ubaran urahutna. Eta abdi mah karunya teh Ma Ijah. Kudu geus teu boga kula warga, cenah mah geus papisah jeung pamajikanana. Digaweana mah di bagian angkutan, angkutan sampah, masih kene pagawe harian kawasna mah. Kemah di mana aya nu nyokot runtah ka dieu nya? Lamun abdi keur eueuh pangmerekeun we keur meuli rokok mah 100 perak Ma Ijah nya. Mun aya dahareun pangmerekeun dahareunana. Lantaran tak abdi ku abdi dititah nyokotan runtah di diurang. Tung-tung ibadah we urang mama. Kenalah anu males nama tisaha we sabab rek kasaha deui. Rek usaha deui jalma sangsara dipikanyaan ari lingkup antar urang mah. Biga lamun aya keneh duit mah aya pikiran rek dibere deui keur meuli rokok. Nyan meuli watir abdi mama ningali awakna meuli begang. Samalah di mana papa geus datang ti Bogor ah. Abdi mah rek menta baju jeung calana nu geus teu kapake ku papa di mana tukang runtah ka dieu rek dibikeun ka manehna. Cek Sri Asih nyarita sua tukang runtah. Sae kagungan emutan kitu mah neneng hiji ama pang sae-saena tinangtos bakal keing ganjaran nu sae eta bade iraha ka dieuna cenah neneng buka iraha-iraha mamangan cek manehna insyaallah sugan teu katutuluyan kacugakna cenah kitu omatnya bising abdi teu aya poho pangmerekeun ku Ma Ijah nya keku abdi digantian samalah lain ka manehna wae sanajan ka tukang sampah nu sejen ge mun aya nu nyokot runtah ka urang pangmerekeun nya sabab tukang runtah mah nya ge syariatna pihinaeun tapi gede jasana nya mah nya. Ageung jasana kumaha ari neneng? Nya disebut gede jasa teh bisa miceun runtah ka tempatna, pek we lamun di Kota Bandung eueuh tukang runtah. Bisa kumaha teuing runtahna ngahunyud meureun ditunggal imah. Sajabati kitu pasti bakal ngadatangkeun bibit penyakit. Numatak tukang runtah mah gede jasana ceuk abdi mah. Samodel guru hiji pagawe nu mulia tur berjasa, guru teh. Pek we nu jadi insinyur, jadi sarjana, jadi dokter, jadi menteri. Mun eueuh guru mah da mau apa linter, mata kudu ngahargaan ka guru teh nya. Pokona mah ka hiji guru SD nu munggaraan mereda dasar pangarti atawa ilmu. Abi geuda bisa ka SMA teh da, lamun teu di SD heula mah moal bisa tuh Ma Ijah nya. Muhun atuh neneng diemut-emut mah. Kasebat guru teh teu kinten mulyana nu masihan ilmu ka sadayana. Nya puguh atuh. Guru teh penting nya mah nya. Tema Asih terus kaluar ti kamar. Kamar makan kalawan urut daharna diberesan ku Ma Ijah. Heulit setengah jam guru tak eus hartini datang tas barang beuli ti kota. Eus hartini harita nyarita. Har geuning neneng geus aya di imah, paingan ku mamah tadi disampeur ka sakolaan geus eueuh. Nanyakeun ka panjaga sakola cenah geus barali kabeh. Ceuk eus hartini bari nuna balanyaan dina luhur buket. Magaluh naon mah? Iya tas meuli keur kain gordeng, da si papa keukeuh wae gordeng anu ieu teh kudu diganti cenah. Prasa aya keneh nya mamahnya. Dasar si papa wae majarkeun teh ngewa cenah ngagebur teuing. Kajeun eta rek dipake sarung angel sugan mahi 5 angeleun. Baler eus hartini ngoloyong asup ka kamar. Cucul-cucul disalin. Nu teu sakumaha lila geus norojol deui ngagegero Bi Ijah menta cai herang. Gek eus hartini diuk ngareneng jeung Sri Asih. Dupi papa irah mulina mamah. Nyaritana mah poe ieu ngaduka teuing ketang lamun beres mah geus pasti poe ieu bali. Ari kitu aya naon nanyakeun si papa? Tong pamisi si papa mulihnya bade nyuhunkeun anggean utos teu ka angge ku papa. Keur saha kitu? Keur sumangan ka sakola?
Sanes kamu sakola nanging kangge tukang sampah. Tadi Neng menakan tukang sampah kacuga ku beling mama. Lajeng ku Neng dipangmesetkeun obat merah sareng perbana. Meni hawatos teh mama, salirna meni begang teh rambutna ge meni gondrong. Ari katami-tami saur anjeunna teh tos teu kagungan ku warga pisan. Mali ku Neng dipeurang nyanakan sampah ti dieu. Geus urang pasian artos we 100 rupiah kanggo meser rokonya mamanya. Sri Asih nyaritakeun deui tas Mang Meulikeun ubar ka tukang sampah nu kacuga ku beling. Hayang nyaho weh engke di mana si papa balik pangmentakeun ku Neng. Sugan aya nu geus teu kapake. Munya mah bade nyuhunkeun we ka si papa hawatos Neng mah. Etang-etang ibadah we nya. Lain hitung-hitung deui eta mah geus yakin ibadah Neneng. Nya aya alusna we Neng aya kanyaah ka jalma nu kurang kaboga. Memang sakuduna kitu diajar daek amal, daek barang bere kapakir mah urang teh kudu. Nya barang bere kapakir. Sabab jelema mah henteu anger cicing dina hiji harkat atau martabat. Nu hartina hirup sagabeh jalma. Sok keuna ku parobahan. Nu loba dunyana tara anger, loba na pasti keuna ku orot atau beak. Nu miskin can tangtung ngancik dina kamiskinan bae. Sawaktu-waktu mapanghi jeung kasenangan. Tangke jaga di mana Neng rumah tangga kalawan cukup kudunya kudu daek amal jariah sajabana ti kitu. Ulah poho manyatkeun puji syukur kana Maha Kawasa. Nu hartina urang kudu mineng syukuran ku ayeuna pinangih jeung kasenangan. Dibere kanikmatan lahir batin. Cek eus hartini teu weleh mere atikan kanu jadi anak. Sangka nu jadi anak jadi jelema nu soleh tur meunang rahmat ti Pangeran. Teu sakumaha lila ngongkareungeun sora nu azan si horeng geus ngancik ka wanci asar. Eus hartini terus ngoloyong ka cai rek bebersih. Kitu deui Sri Asih teu tinggaleun satiap waktu ngalaksanakeun ibadah. Batara surya beuki lila cahayana beuki teu pati bengras. Saeutik-saeutik maju ngulon. Harita teh ngaluarkeun cahaya ngagebur semu beureum campur koneng. Akhirna lesngiles ningalkeun endahna alam dina mangsa beurang kasilih ku mangsa peuting. Tibada isa antara Eus hartini jeung Sri Asih katut biijah lanjangna. Sabada salat isa teh eueuh nu kaluar ti kamarna masing-masing. Ongkohan cep wigena teu balik sabab aya kapentingan ka pertanian di Bogor. Pukul 9 harita di luar wawangunan geus jempling cacakan imah nampeu ka jalan. Nu kadenge lintang ti sora motor jeung mobil anu geus jarang. Kalan-kalan aya nu dagang baso trak-trok di sada. Biasana mah Sri Asih sok meuli baso tapi ku harita mah teu kaluar deui ti kamarna. Padahal harita para mitra Sri Asih can sare masih keneh nyileuk bari ngajepat dina kasur. Sakapeung gulipak malik nyangigir ngekepan guguling. Sakapeung blak nangkarak deui kituna teh siga nu tegarna cicing. Gawena kulasah kuleseh si horeng batina inget ka tukang runtah. Nu dipangmeulikeun obat merah jeung perban samalahma. Make kapi beungeut waktu tukang runtah keur sungar sengir. Ngararasakeun raheut kacugah ku beling. Taksiran batin mageus kontak yen tukang runtah teh bapa kandungna. Gulipak Sri Asih ngedengna teh Malik deui nyangigir ngekeupan guguling. Meunang 10 menit kulisik Sri Asih Malik deui nangkarak bengkang. Kalawan sukuna disesepkeun kana hanapeun simbut tunyangeunana. Heuleut setengah jam para mitra. Sri Asih gegerendengan. Hawatos teuing si Emang panyenten abdi mah Emang teh kagungan kula warga kasebat putra sareng garwa. Horeng teh teu kagungannya. Kagungan teu kagungan kumaha ari Emang asa teu kahartos abdi mah. Kantos tepang deuinya sareng garwa kali putra Emang janten nyali rawai Emang teh hawatos teuing atuh nanging yos Emang ulah diang walid mana anggap hiji cocobi mudah-mudahan jaga ning geto Emang teh sapa tepang sareng kula wargi ya tumangi tami lumayan kanggo didamal acuk sareng lancingan nanging punten we sanes abdi ngahinakeun ka Emang mung nya tawis ka nyaha abdi sok engga tampi Mang rido abdi mah rido numawi dipasianakeun oge. Piraku ku Mang teu ditampi sami sareng nampik pangasih. Mang ieu canak Mang, Mang, Mang. Korejat Sri Asih ngorejat terus rarat-reret. Geus kitu ngucapkeun istighfar. Astagfirullahalazim. Nah aing teh ngimpi geuning. Yang sabaraha ieu cenanya? Sri Asih gegerendengan sorangan harita teh bari ngareret kana beker nu nangoh dina meja toilet ana breh ka karajam 11:30. Para mitra sadaya, si horeng harita Sri Asih teh ngimpi. Dina itungan tepung jeung tukang runtah kalawan ngagegero rek mikeun pakaian lungsuran ti cepi geuna bapa sampeuranana. Geus kitu goloyoh ngedeng deui samalah ku ayeuna mah disimbut ngagojon.
sabab karasa tiris ongkohan peuting harita kabeneran hujan ngaririnci. Kalan-kalan sora guludug gegeledegan ti jauhna dibarung ku angin ngagelebung. Tekung si memenitan reupeu Sri Asih Sare meni ngagebrak. Telilir-lilir siga nu dipupul Bayu lain bobohongan. Isukna sabada sasarap kira-kira pukul 7 isuk-isuk Sri Asih geus rengse make pakaian seragam. Kitu di alat-alat sakola geus ngajagrag dina meja di patengahan. Nu maksudna tajalian rek nyar elmu di sakola. Samemeh rek init ngagegero lanjangna nu keur barang gawe di tukang. Ma, Ma Ijah. Tah Neneng. Bi Ijah gancang nyampeurkeun ka patengahan. Kasampak Sri Asih keur ngajanteng bari nyolenangkeun tas. Ha, kadenya bisa aya nu si Mang tukang runtah teh nya ka dieu nya. Pamerekeun ngopinya jeung ieu bikeun duit 200 perak keur meuli rokoknya. Cek Sri Asih sasahat ka Bi Ijah. Lanjangna bari meukeun duit 200 perak. Tukang runtah mana Neneng? Tanya Bi Ijah bari nampanan duit. Nya tukang runtah nu dicaritakeun kamari teh ku abdi. Nu dipangbalikeun obat merah jeung perbantea. Tanyakeun ku Bi Ijah lamun manehna nyebutkeunnya dipangbalikeun obat merah, tangtu eta teh kalawan, tangtu eta kalawan bere ngopi jeung duitna bikeun nya. Ngan kumaha caritakeun nyokot turuntahna kudu ngal isuknya. Mangga Neneng. Mah, Neng bade mios. Assalamualaikum. Sri Asih teu weleh pamitan kanu jadi indung. Waalaikumsalam. Temal eus Hartini bari norojot ti kamar. Samemeh nyebut assalamualaikum, Sri Asih teh cium tangan heula. Kanu jadi indung. Berai Sri Asih mukakeun panto terus init ka sakola. Datang ka jalan celak tumpak angkutan kota kitu teh sajeroning dina kendaraan. Panon mah teu waleh rarat reret bae ceuk pikirna bisi pangih jeung tukang runtah nu kamari dipangmeulikeun obat merah jeung perban. Tapi waleh nepi ka sakola teu kapangih deui jeung tukang runtah. Satengah salapan hari tabi Ijah keur sasapu di pakarangan. Bari runtah kala kaidang daunan dikumpulkeun terus diwadahan kana carang kaleutik. Nu maksudna rek dipiceun kana wadah runtah nu geus maneh. Dituna sisi panto cokot tukeun tukang runtah. Desa kumaha lila torojo saurang tukang runtah narik roda. Maksudna rek nyokotan runtah ti unggal imah. Pareng Bi Ijah rek miceun runtah pisan, pok Bi Ijah ku Bi Ijah ditanya. Jang dupi ujang leres tukang sampah? Atuh aya sanes tukang sampah mah moalnya, abdi ngabantun roda sampah ibu. Tema tukang runtah bari mesem. Yeh, nu dimaksud ku ibu mana nyakeun soal kamari, bener kitu? Ujang kacuga ku beling. Bi Ijah neuteup kana beungeut tukang sampah. Duh, ka tubuh da abdi mah berkah. Salami didamel kana sampah di tacan pernah kacuga ku beling atau ku paku. Ari sanes ninca kokotor mah sun kitu. Nu bener Ujang. Bi Ijah ngareret kana suku tukang sampah. Memang katingali eueuh tapak kacuga, eueuh naon-naon samalah make sapatu kan. Ih, ari ibu kangge naon abdi ngabohong dupi kitu, aya naon bu? Sanes saur putra dunungan ibu kamari menakan tukang sampah kacuga ku beling. Mari ku putra dunungan ibu dipanggalikeun obat merah cenah sareng perbana kitu. Rupi jenenganana saha bu? Mamawi putra dunungan ibu geus terangeun ari kada jenengana mah. Tadi putra dunungan ibu sasahat di mana aya ka dieu pangangkeunkeun. Eta manawi rerencangan ujang kamari aya nu kacilakaan di jalan, mun kacuga ku beling. Teu aya rerencangan mah bu, mari tadi ge. Bade mios karempel heula atuh di kantor kalian saurang ge teh nu teu lebet. Rupina mah tukang sampah daerah nu sanes bu jalannya kitu sadaya tukang ngangkut sampah teh. Tara anger di hiji tempat sok giliran ka daerah sanes tema tukang sampah. Bari regenyeng mangul ember plastik, wadah runtah sarta runtahna di kana rodakeun. Sok ember plastik dituna deui dina urutna. Waktosna si Paramitra.